Ini parah nih. Yeuh wa. Wawuh tuh jeung maskapai. Wah, wah atuh eta mah. Coba orang mana coba maskapai? Orang Jawa. Nang ayeuna teh pindah ka Tangerang. Bagian ngahiber-hiberkeun kapal. Gara-gara sebotol minuman kau jalan sempoyong eta botol sagede kumaha wa? Hah? Bawa sagede drum. Aing teh boga kabogoh ye. Keluargana teh ngamuk jeung ngamek we. Jik bere bolongan tah. Dulur teh Babari atuh. Yo, gampang keluarga ngamek mah, keluargana ngamek mah. Tinggal mawa pinang jeung bako. Jempeling kolot mah di Geus eta teh. Peuting mawa pinang jeung bako ka imah teh. Anger we. Tuh ganti atuh kudu ada hareutan mah. Bako we dua selop mah tuh ari bungan bako mah. Geus mang rokok teh wah pokana mah dua selop teh Samsu hungkul. Ngamek teh eta saha atuh nu ngamek teh? Eta aya hiji deui ieu teh nu ngamek teh. Heuh saha nu ngamekna atuh? Salakina. Yo, dengekeun. Ari nilai jelema teh, ningali jelema teh tong sok di luarna hungkul. Emang lamun ningali jelema kudu sabaraha warna atuh? Dimisili gitu. Domisili. Dimisili. Domisili. Do Mi mi si similiti dimisili ah. Tangkal sampeuna nu kumaha lah atuh wa. Sok atuh jawab. Tangkal sampeuna anu disanghareupan kumaha. Yo emang tah. Eta teh tarucingan. Ngajagaan tangkal sampo. Eueuh gawe eta maung nungan tangkal sampo. Bohong seupan teh siki salak teh alungan ku urang teh set. Bari babacaan sor dadut Surabaya, sor garadudut kanu bala. Meunang eta teh. Nya tah henteu. Lamun peuting teh yeuh. Tara daek sare. Panon teh bolot we panon teh. Tara daek sare sakarejep-rejep acan. Sabuk peuting molotot we. Ah, eta mah suripana ku bueuk. Ku bueuk. Security. Heeh, eta beureun. Se mi se se ku ku ri ri ti similikiti. Sato naon anu pangleutikna? Tah, sok jawab. Gampang. Gampang atuh kitu mah kecil. Nah, naon tuh? Anak sireum. Lain, salah, salah, lain anak sireum. Nah, ini salah. Salah, lain lain anak sireum ah. Tahu ah. Sok Incu tomo kadebet panto. Ieu mah ngaranna ge tatarucingan. Leutik Leutik hideung hideung ngesang. Ngesang sok jawab. Urang Afrika ah, hideung mah. Salah. Lain lain eta lain. Naon atuh? Jawab, sok jawab bola gampang nyerah. Ah, taluk taluk ah. Taluk ngecek. Taluk taluk. Sireum eukeun push up. Boy. Coba jawab. Ah, taluk ah. Daripada pi omongan taluk ah. Lah, cek aduh Polri jawaban nama aja Polri ye. Aduh Polri. Poho deui cenah geus, poho deui. Jawabanna ye. Kopi luwak teh geus tah meunang si Uwa. Jadi si Uwa teh sabenerna mah ieu teh kudu dinobatkeun jadi penemu. Kudu menang sertifikat kudu nama wa teh wa. Ya, kudu sebenarnya mah. Sekarang ada yang amun ditilang. Eta Uwa penasaran sampeutkeun di deuketan. Penasaran meureunnya. Sing horeng teh. Mayit nangkel. Wah, urang mah heran euy. Nyaho teh kereta api. Nyaho atuh. Ieu wa kereta apinya eta cacak-cacak ngoronang. Umpatna geus tarik, komo lamun nangtung aing mah. Kabayang eta. Umpatna tarik pisan meureun wa. Wah, Manehna eta ya bayangkeun. Heeh. Kali 10, 2 M berarti. 2 M? Wah, Tereh asik beungharna. coba tere atuh wa atuh omsetna sakitu mah. Tah eta teh ternak naon wa, ternak naon tah? Ternak tuyul. Kuat naros kieu eta lauk. Enjing bari kios mah nguseup teh diantos cenah disusukan kuat berat kitu eta eupan. Moal ayeuna boga cep eupan uwa mah. Hade anjir eta eupan. Tah eupan uwa mah kelebihanna cep. Kerek erek ge diterapkeun ye kana useup. Heeh. Eupan si eupan teh eta lauk teh geus narangah heula cep. Nyarenghap. Nyarenghap heula kuat nyarios kieu lauk teh engalkeun. Gira alungkeun abdi tos lapar eta eupan uwa cep. Laparan lauk. Lapar Anjir cep lauk eta teh. Kuat bikin kaki itu eupan. Peuting tadi wa, pan peuting teh malam Jumaahnya. Coba hujan ngarincik wa. Eta mah di pipir aya nu ngageblug. Ini muringkak buru-buru. Eta mah uwa ngaliwat jalan pipir. Uwa ngaliwat. Heeh, geus isa jandinya. Nah, atuh eta naon nu ngageblug wa? Jaket murag. Nah, suara jaket murag make ngageblug. Eupan jaket teh aya dewek kan. Berat mana besi sakilo, kapuk sakilo, amun minang tah jadi mana om? Lamun berat nama sarua, lamun nyeri nama nyeri suku. Lain wa ieu urang mah wa. Naon? Lamun ti peuting ka kota. Oh. Eta ningali martabak teh ngagarebleng. Ah, mah bener eta mah. Kudu dipariksa ke panon teh. Geus bolor, panon teh bolor bukan. Mah bener. Jeung riwa ieu nya lamun ningali muning bikangna. Oh. Boga anak we katingali teh. Aya nama uwa boga dongeng ieu hade dongeng teh. Dongeng deui Oh, tah. hade dongeng Boga ieu mah. kieu heula atuh tah. Bakal resep ieu mah dongeng. Kieu kieu atuh teh ngadengkeun dongeng mah tah. Itu ngadengkeun dongeng, ngadengkeun dongeng ti uwa mah ieu. Sok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Cep? Paingan di teteangan tah tadi aya di dieu we geuningan. Aya naon tah neangan uwa? Urang nyantai we ieu teh sore-sore. Lain Aya naon wa kieu ieu. tah? Heeh. Doma anu dua anu teh ningan kamari. Oh, Ayeuna anu. teh geus ngajuru wa. Heeh. Anakna ge dua jaluna wungkul deui wa. Aduh, ade atuh, Cep. Jaluna hungkul mah. Oh, Jeung nya tah. dua ge. Sugana atuh jadi duit wa. Atuh mahal dijualna ge. Tah kieu wa. Heeh. Jadi kulantaran urang teh boga pangabutuh ieu teh wa. Tah doma anu bagian urang anu hiji rek dijual wa. Cek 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 gerak gerak. Nah, makan mah dijual segala eta domba. Ya pan anu bagian nu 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 aja eta mah wa. Heeh, pan dina perjanjian kumaha ti heula basa meuli teh. Heeh. Pan Acep mah nyokot teh yeuh tina tengah kana hulu. Ke tina tengah kana hulu Heeh, wa. tah uwa mah tina tengah kana buntut. Heeh. Tah berarti domba nu dua eta teh anu anakan ayeuna. Berarti nu uwa. Nah, mak nu uwa atuh ari urang teh kabagian meureun bagian ngaritna wungkul. Nya heuh, tah ayeuna kieu. Ari domba anakan tina hulu atawa tina buntut. Buntut anakan wa. Nah, pan dina perjanjian kitu lain uwa teh. Berarti eta nu uwa teh. Anu uwa teh nya. Nu uwa. Soalna eta kan tina buntut meureun. Acep kana hulu bagian ngarit, bagian maraban Maraban. wa di tengah-tengah kana buntut. Ai anakan ti mana? Tapi heueuh nyawanya. Nu uwa ngaranna teh, Cep. Tapi ke heula wa ieu. Heula anak Pan kumaha ieu? basa harita uwa meuli doma teh. Heeh. Bikangna hungkul. Heeh. Nah, heran jeung bisa ngajuru. Bisa keureuneuh. Pan uwa bagian kana buntutna. Heeh. Buah-buah ku uwa ieu mah wa.